Nang kebon jagong, sugan geus aya baluahan teh. Mana? Itu mana itu mana tuh? Pas ulin, lain miluat we kana kebun jagung mah. Iya, apa tuh? Tapi tuh hawanya bagian pisan. Jawab lah. Tanya. Panen. Miluat tuh. Kumaha tinggal caahnya euy. Tong miluat ulah mana mah? Udah yang jagung ah. Tanya tinggal lihat tuh bisa digubrak ya, baik narikeun geura. Oh yang jagung kan nyari panen mah. Sebenarnya sepuruk ke, mun ngabulang nepikeun ka ieu. Ya aku tuh itu panen. Oh. Tinggal caah euy. Ada si labuh. Sok syukurkeun ya, tikeun urang mentas teh di si labuh, ari ke yang di rumah. Mau ka tingali, kada si ayeuna gede mah eta. Rek. Mas mentasan. Rek. Nih. Rek aing oge, ini lu, ini oge dah. Nah gitu. Iya mana? Ah, anjing kita aing oge mah. Lari kan. Tangan. Ya kumaha ya saya? Oh, tangan ke dia. Lagi sepi kayak begini, kok ada yang kekerubukan di walungan ya? Bawa-bawa bidadari, euy. Ah, dimilikeun jigana ieu, euy. Dimilikeun ieu mah bagus. Bidadari mah biasa gesok geus, anjir. Dimilik. Cewek. Kamu bidadari ya? Kenalan dong. Biarin kamu bidadari atau putri duyung juga gak apa-apa saya mah. Yang penting saya mah bahagia sama kamu. Baheno juga nak. Cewek. Sini dong mukanya dong. Kenalan dong sama abang. Abang juga kaset lumayan, Neng. Neng bidadari ya, Neng? Anjir, piring mana raranya set teh? Anjir. Alah, selain aku hiburan, banyak kali. Tolong. Ayo kita cepet tolong. Ayo paling tolong. Ya, Bang. Ayo, dia. Palit. Hah? Palit naon aing keur ngojay? Ada rawas aing ke lemah teh, wala lieur eta teh. Anjir. Kan ieu. Ini caduk, saya nu modal itu sopan aing keur mani ge. Nih geus saha nu modal itu sopan aing keur teuleum ge. Beulis teh jaya nu modal ah aing. Itu anu modal teh awas aku aing ditawur geura. Ah, iya ya, anu untuk nyaduk kesopan teh. Ah, angkat aing tah. Anjir.